sekolah mimiti Ting pucunghul satu tas sekolah bisa PTM Dumasar karena paneutikan lembaga Eggmen anuupgen pasien koI19 hiji,87 tilu umur kurang tidak 18 tahun di Indonesia ayaah tilu gejala ka panggih Kahiji batuk jumlah na 57,4 persen kedua mopo jumlah na tilupulala 8, persen. lu hareeng jumlah natilupuluh genep, per8% seron itu cekatterangan Dinas Kesehatan Kota Bandung Dina media online pangesi sekolah nuka terap cover 19 tepi kakiwari jumlah nah aya 14 urang ngaweng kusiswa sarta guru di sejumlah hinggasa sekolahan Dumasar karena hasil panelongtikan anu kawenehan teh cover 19 teh orang tanpa gejala atautawa OTG dan tur sumebar di sejumlah hingga sekolah timimiti SD tepi k SMA